Budak ya kemana keranya? Neng, Neng, Kak, kumaha abah? Neng, abah tadi ke kebonnya. Itu pasakeun. Tah kayak mutos asa ke kebon anterkeun. Da abah ge jarang mang mulia di dituna. Oh, mau atuh. Tong rek ning HP sing viral kan. Ngomongin kok budak teh. Teu beurang teu penting nu tak we teh. Bener kieu ge aing betah ieu mah. Bah, Teu neng, teu nya ge. si abah masa galau ininya. Nah, ayo tinggal mau masak. Ayo nama ke usum virus, jadi makan aku belum bergizi. Oke, nuka hiji, nyalakan kompor. Nuka dua, panaskan minyak. Terus ayeuna tinggal sayur-sayuran. Ih, cuman ayo bonteng unggul. Tomat na kayak gitu ya. Masukkan bonteng. Oke, sekarang kita masukkan bahan-bahan zat besinya. Kita masukkan paku. Terus ini baut. Kita masukkan obeng. Oke, yang terakhir kita masukkan palu. Udah. Nah, pas selesai, kalian tekan ke abang. Pelakan itu gede-gede di aya nu gede nu madogan we di tekok korban astara gitu nama bila di si mulia teh mana karanya Ayo. Oh, siapa? Halo, Pak. halo main di mana kene Aing gedeng di nepi. siang luas we nah dia patulna Hampura, Bah. Pubu aing neangan sekali tu ka dieu ge. Pacul teh. Wah, aing mah geureun. aneh mah kumaha tuh yo Bah. Cicing heula aya kabar gembira ye. sama gembira naon nih Di jalan aing teh tadi pas arek neangan pacul. Panggino herang. Ieu mah bener Bah herang nyaan ge aing mah. Mantak kuing lila ka dieu teh. herang apa lain Lain atuh Bah. Da jagong anu geus garing. Herang kapan? sia langsat geura bantuan lah kontan jukut ya nah belaninya tah ulah lobak nama jeung kebaleun ya mah Oh, lain lemak ya mah. cuma konteng ya kalau tiko aya nu karena batu baradogan Ripuk. Si Dede. Dek, Naon? karena Yo tur ulin biasa gebut di imah we. mending ieu kawin nyep. Ka mana? Ka kebon. Ih, sok reuas ke kebun duaan we mah. Ih, saya mah sagala we. Ieu rek nganteran si Abah jeung si Mang Mulya. Ya, nama tuh. Abah, Tuk datang runtun nganteran nama rek madang lama Ayo tunggu capek. Datang maghrib. Lapar ya? Aneh. Meni dulu aja seneng mah. dah itu sudah tos perlu heula. kalau pada tanya rek madang mah
Ya, ditungguan idenya. Coba sama ya tadi ya. Ya, siap. Tadi sana ditungguan. Ayo. Kurang. Saya wae. Buka-bukanya seneng mana enggak? Binuknya dia berat ya. Astagfirullah. Aneh. Gimana tuh baturan aing sudah datang aing kesel aduh. Ngasam. Hujan terus gak ada, bro. Bro. Gimana wae nih lila aing nungguan kesel aing pohon da senang karena aing di imahnya iya doi yang apa terus itu ya saya lagi orang mau nah euy tah ayo mana bonteng ya si abah tuh ulah mana kayak beran masih ada deui nya sakajun lah yang udah hayang ip lah mau pegar eueuh si abah na meureun ayeuna mah terus bukan milik we urang anu teh papang jeung si abah ip Dek, itu sih katanya nggak ngadog monteng. perasaan dong mah Itu udah bener. Buru dek, tembak, dek. tembak ayeuna kela yo tuh wing bogoh Oh, asmara yang terindah mewarnai. atuh nah kan ngadon cabok Itu tembak. oh ukur Gila deh, buru-buru. Itu buru, kudu mantek. Buru, atuh. Woi. Anjir. Apa? Berinya. Dek, buru. temenang iya temenang itu menang iya Tuh, Pak. berani siapa Abah. bukan bapak anak tunggu Mantap ah. Naon ya? Itu bah, air maling monteng. Mana ayeuna? Kabur ayeuna mah, salah tugas abah mah. Bah, kan olahraga ya. Oh, tuh nya. Cuma pepelakan tuh bener ya. Oh, paling milik tuh. Ini baralik ya, Pak. Tuh, untungnya si abahna tadi insan aya. negara budak noe Balik ya, Pak. oh